Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasunun, sampurasun. Wargi-wargi baraya, pecinta dongeng Sunda anu di mana bae ayana, alhamdulillah. Kalayan kudrat ilahi Robbi kodaratinu maha kawasa urang sadayana tiasa ditepang dangu deui sareng simkuring Kang Tile dina acara carita Sunda tanapi dongeng Sunda. Nyaeta urang nuluykeun hanca carita anu katunda mitra dina judul ning carita awewe kajajaden. Anu mana ieu carita teh hasil buah karya atanapi karangan Amburos ti Palihan Bandung. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu parantos disungsi dina video anu kamari. Pedaran Kang Tile kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kaayaan sarekum Nyi Sarah Katut si Oding anu mana harita bade ka rumah sakit. Kumaha atuh mitra lajenganana ieu carita sumangga langkung paos namah urang sami-sami Bandungan deui kusadayana. Tapi nyaan Kang Oding teh bener bisa nyupiran. Nyi Sarah nimbrung sareta tumanya bangun anu cangcaya. Teu kudu hariwang Nyai. Tang tu bisa Kang oge mawa mobil mah. Sababapan ti heula mah lila pernah jadi supir angkutan kota keur jaman di Bandung. Jadi tong sieun insyaallah moal daon. Ayo bisi kaburu beurang teuing. Nya syukur atuh ari kitu mah kuring regreg. Ayo atuh Kang urang indit mengpeung isu keneh bisi kaburu panas. Nya hayu atuh. Nya geus ngomong kitu mah harita keneh Sarkum jeung Nyi Sarah arindit ka rumah sakit rek mariksa deui kayaan tatuna. Sareta dibarengan ku Oding anu jadi sobatna. Gancangna carita mitra waktu sabulan geus kaliwat. Kayaan Sarkum geus mimiti pulih deui cara sasari. Tatuna geus cager samalah geus bisa ngamimitian deui usaha buburah-buburuh cara biasana. Da puguh rek neruskeun usaha kana dagang hayam teu boga modalna alatan dirampog tea. Sajabati kitu Bah Jamil anu geus biasa sok narima hayam ti manehna, ayeuna mah geus aya anu ngeusian kunulian. Kawan tu Sarkum gering nalila teuing, jadi kapaksa pagaweana balik ka samemehna. Sajroni ngajalankeun kahirupan sapopoena. Sarkum teu weleh ngarasakeun kabingung jeung kasusah, pikiranna ruwet hate merojeng jata tentrem. Da puguh salilana inget bae kana hutang anu tangtu kudu dibayar tina tempo 3 bulan. Ari Nyi Sarah anu jadi bojona kaayaana teu jauh beda. Nya kulantaran kitu ayeuna mah sok daek milu buburah-buburuh jeung batur, aya ngored, ngarambet, tandur, naon bae anu bisa mah dilakukeun lantaran hayang mantuan anu jadi salakina sangkan ulah berat teuing ari usahana duaan mah. Kitu ceuk pamikirna Nyi Sarah. Tapi sok sanajan Sarkum jeung Nyi Sarah daek digawe babarengan. Penghasilanna keukeuh teu bisa nambahan loba. Sedengkeun waktu ti poe ka poe teh terus bae maju teu karasa nyerelekna. Akhirna batas waktu 3 bulan anu dibikeun ku Juragan Wira geus nepi kana tempona. Ari duit keur mayarna acan aya saparapat-parapatna acan. Kawan tu hasil usahana leutik.
Kaayaan anu sarupa kitu puguh mata kebalueng pikeun Sarkum sakulawarga. Sarta kocapkeun dina hiji poe harita teh pabeubeurang. Sarkum jeung Nyi Sarah kakara oge baralik buburuh. Duanana keur dariuk di dapur ngaleureuhkeun kacape. Bareng jeung kitu kana panto hareup aya anu kaketrok kadengena meuni tarik bangun anu teu sabar. Punten! Punten! Ceuk anu aya di luar kadenge ulug salam sababaraha kali estuning mata kreuwas. Puguh bae Sarkum jeung Nyi Sarah duanana curing hak terus bae silih reret. Jajantung ngadadak jadi ratug motah teu puguh rasa. Beungeutna oge katara sepa lantaran duanana geus arapal kana sorana. Anu tayalian ti Juragan Wira. Nya ngadenge kitu teh sajongjongan mah ukur paplong-plong. Sarkum, keur araya atawa eueuh ieu teh? Sok gancang buka teu kudu ngadadempes lah. Sabab kuring oge nyaho lamun aranjeun duaan aya di jero imah. Sok gancang keluar. Lain kala ngahep-hep weh. Kitu ceuk Juragan Wira bari terus kaketrok kana panto. Ari Sarkum jeung Nyi Sarah duanana beuki reuwas. Omo Nyi Sarah mah awakna mending ngaleper. Kang Sarkum, aya Juragan Wira, Kang. Nya bener Juragan Wira datang ka dieu. Moal salah pasti rek nagih. Kumaha atuh Kang pilampaheun urang? Abdi mah hariwang Kang inggis Juragan Wira ngambek anu engkena jadi mata riributan. Teu kudu sieun Sarah. Ayo urang sang hareupan we babarengan. Ceuk paribasana rek kitu rek kieu oge. Urang kudu wani nyang hareupana. Jung Sarkum nangtung kitu deui Nyi Sarah. Duanana gancang muru kana panto. Kolotrak, reket, brai panto muka, breh katempo Juragan Wira keur ngabadega. Sarkum, nah mun aya ku hararese muka panto teh. Nah teu kadenge lamun kuring datang. Samalah ti tadi kegeroan? Tanya Juragan Wira bari setengah molotot ka Sarkum. Aduh Juragan hapunten puguh abdi teh nembe oge jol ti sawah. Iuk oge cohagna maka karagek tadi teh. Walon Sarkum bari melong ka Juragan Wira. Anu katara bangun ambak. Sarkum, dewek mah teu hayang nyaho kana urusan maneh. Rek kakara balik ti sawah. Rek balik ti kebon atawa walungan oge sabodo da teu nanyakeun. Lantaran anu rek ditanyakeun ku dewek mah nyaeta ngeunaan hutang maneh anu ayeuna geus beak tempona. Sarta kudu dibayar ayeuna keneh. Tak kitu kumaha geus aya? Kitu ceuk Juragan Wira. Anona anu bolotot mencerong ka Sarkum. Ngadenge kitu Sarkum kawas anu kasima. Nya sakedapan mah ngan ukur ngahuleng kitu deui Nyi Sarah sarua. Samalah awakna oge nepi ka ngaleper bakat kusieun. Sarkum, tong ngahuleng kawas kitu, sok kancang geura jawab. Nah duit teh geus aya atawa acan? Juragan Wira tumanya deui sorana tarik. Sabab keheul nempo Sarkum anu cicing bae kawas teu malire kana caritaana. Acan aya Juragan. Jawab Sarkum teu pati tatag da puguh kaburu gempeur. Daun? Dedengian teh can aya? Tanya Juragan Wira ngomongna sesentak. Nya puguh Sarkum beuki sieun. Omo Nyi Sarah mah awakna katara bening ngadeg-deg. Leungeunna muntang kana leungeun salakina. Beungeut pias kawas anu eueuh getihan. Sedengkeun Juragan Wira mah katingali paromana meuni baketut baeud kawantu keur ambak. Laras Juragan teu acan aya artos teh. Ya lamun can aya terus kumaha atuh hutang maneh? Lantaran tempo 3 bulan ayeuna geus beak. Sedengkeun kuring moal bisa mere deui tempo sabab lamun beuki lila tang tu hutang maneh bakal beuki gede. Ya kedah kumaha atuh Juragan. Da leres teu aya. Ceuk Sarkum bari terus ngeluk tungkul siga bueuk meunang mabuk. Oh jadi benernya can aya. Laras Juragan. Sareng deui piraku abdi wantun ngabohong.
Ya gatuh lamun kitu mah dewek percaya. Tapi sakumaha anu geus dicaritakeun ti heula. Lamun maneh bener-bener teu bisa mayar, wayahna ieu imah dijabel ku dewek. Awasna cukup keur ngalunasan hutang mah, sanajan imah butut moal payu kana duit oge. Ari tanahna mah tangtu payu kene sarta bisa dijual deui kanu butuheun. Ceuk Juragan Wira nyaritana jelas tur tegas. Lamun ayeuna geus buleud maneh narek ngajabel imah Sarkum keur ngalunasan hutangna. Lantaran ceuk pikirna sanajan diengke-engke oge keukeuh moal kabayar. Anu aya hutang kalah beuki ngalobaan. Da puguh katingali sapopoena lamun hirup Sarkum eueuh kamajuan. Aduh, juragan kumaha atuh lamun ieu imah dijabel ku juragan? Nya kedah di mana abdi sakula warga ngiuhan. Leres juragan boga bae cing hawatos. Itu ceuk Sarkum jeung Nyi Sarah ngomong nalu mengis men tadi pikarunya. Ya perkara eta mah lain urusan dewek. Aranjeun sakula warga rek caricing di mana oge moal matak jadi pasoalan. Lantaran anu penting mah hutang si laing ayeuna kudu dilunasan. Geus teu kudu loba ngumbar cimata. Teu kudu lu mengis ben tadi pikarunya. Sabab nempo kajadian anu sarupa kieu mah geus biasa pikeun kuring mah. Puguh oge kieu akibatna ari mere nginjem duit ka jelema balangsak teh. Tibatan matak untung kalah matak loba adu carita nu eueuh hartina. Sok kancang ayeuna mah ieu imah geura tinggalkeun. Ti saret poe ieu aranjeun sakula warga teu bisa nyicingan deui ieu imah. Satungtung acan bisa ngalunasan hutang pokok jeung leuwihna. Samalah bisi aya barang anu dibutuhkeun sok kancang kaditu geura beresan. Lantaran dewek mah teu butuh ku barang anu kasebut bubututan. Jeung na deui ieu imah rek dikunci ku dewek. Sok buru tong kalah cadeurik. Dewek mah teu perlu kuci mata. Ngarti teu? Ngadenge caritaan kitu hing Nyi Sarah ceurik ngabangingik. Ate karasa nyeri jeung perih kitu deui Sarkum harita geus teu bisa ngomong ku kumaha. Ngan saukur bisa ngaragerageun cimata anu jadi saksi katunggaraana. Sarkum, Sarah. Sok kancang kaditu geura tinggalkeun ieu imah. Sabab dewek mah teu boga waktu pikeun ningalikeun anu leweh. Ceuk Juragan Wira ngusir. Samalah bari jeung tutunjuk ari panon molotot ka Sarkum jeung Nyi Sarah anu harita keur ngalumbar cimata. Wira. Nyanyaonan si lain teh make wani ngusir ka anak dewek. Tapi dina kayaan sarupa kitu. Ngadadak kadenge aya sora saurang lalaki nyentak ka Juragan Wira. Nya puguh atuh Juragan Wira anu keur popolotot teh ngaranjung. Sapada harita eureun terus ngalieu ka palebah datang nasora. Barang breh kasampak geus aya Bah Ijon bapana Nyi Sarah anu keur nangtung ngabadega. Samalah ti tadi geus aya di dinya tur nyaksian kana sagala rupana. Lantaran harita teh kakara balik neang balong. Kaparengan manehna ngadon hayang ngaliwat ka palebah dinya. Samalah lain ukur Bah Ijon hungkul anu aya di dinya teh. Tapi tatanggana Sarkum oge sakur anu kaitung dareukeut mah ampir kabeh ngajeng-jereng darempokeun. Da puguh sararea ngadenge kana sora Juragan Wira anu ti tadi terus sesentak bari jeung popolotot. Wira. Jawab panyanya kuring nah kunaon si laing make jeung wani-wani ngusir ka si Sarah. Nah teu nya lamun eta ti anak dewek. Ceuk Bah Ijon tumanya ka Juragan Wira leungeunna nulak cangkeng. Sedengkeun Nyi Sarah hatena rada atoh ningali bapana aya di dinya teh. Sareta boga harepan lamun Bah Ijon bakal nulungan kana kasusahna. Aneh abah manah make jeung nanya kitu sagala. Nya jelas atuh kuring oge nyaho lamun Nyi Sarah anak abah. Tapi sok sanajan kitu teu kudu pipilueun kana ieu pasoalan. Sabab lain urusan abah ieu mah.
kuring wani ngusir ka anak jeung minantu abah teh lantaran si Sarkum boga hutang ka kuring anu gedena 80.000. Sareta teu sanggup mayar. Batak taya salahna lamun imahna ayeuna rek dijabel ku kuring. Sabab geus ditandonkeun minangka jaminan. Kajaba lamun Bah Ijon rek mang mayarkeun kana hutangna. Ieu imah tangtu tetep jadi milik anak abah. Lantaran kuring oge moal ngaboga-boga. Tah kitu abah kumaha kaharti? Walon Juragan Wira nyaritana tandas sarta ngajelaskeun pasoalan kalayan tenang. Oh, jadi si Sarkum teh boga hutang ka anjeunnya? Nya bener si Sarkum boga hutang. Apan bieu geus dijelaskeun. Kajenge ku dewek oge. Nya lamun kitu mah tagih we ka si Sarkum. Sarta teu kudu boga niat hayang ngajabel kana ieu imah. Lantaran ieu imah mah lain bogana si Sarkum tapi imah ditinggal ti kolot dewek. Lamun arek oge atuh jabel imah indungna anu ngaran si Anya. Ari sabab anu boga hutangna oge apan anakna. Jadi imah indungna anu kudu jadi gantina lain imah kuring. Dah kitu Wira. Ceuk Bah Ijon nitasangkan Juragan Wira ngajabel imah maana. Anu tayalian ti indungna Sarkum. Ngadenge kitu Nyi Sarah jeung Sarkum puguh meuning ngarenjag. Oh, jadi ieu teh lain imah meunang ti si Sarkum atuh lamun kitu mah. Heuh, kitu Wira. Beda aku teu kajenge. Apaan tadi geus disebutkeun? Ya heug bae teu nanaon kitu oge pikeun kuring mah. Lamun imah teu dibikeun ku abah teu matak jadi soal. Tapi imah indungna anu kudu jadi gantina. Anu penting mah teu matak ngarugikeun ka kuring. Yah kitu we atuh ayeuna mah naon hese nya. Kitu pagunemana Juragan Wira jeung Bah Ijon. Nempo anak jeung minantu susah teh Bah Ijon mah beut kawas anu atoh. Lantaran dina hatena geus lila neundeun kaijid ka Sarkum. Samalah geus boga niat hayang ngaburantakeun rumah tanggana. Jadi nyaksian kajadian kitu teh keur manehna mah beut asa manggih jalan. Sarkum, tah kitu kadenge meureunnya caritaan kuring jeung Bah Ijon teh. Kulantaran ieu imah teu dibikeun, nya kapaksa kuring rek ngajabel imah indung maneh. Lantaran eueuh deui jalan sajen. Ceuk Juragan Wira bari melong ka Sarkum anu keur ngajanteng siga patung. Aduh Juragan, ulah imah indung kuring mah ulah dijabel. Cing atuh kudu boga rasa karunya. Lamun eta imah dijabel, rek di mana atuh indung jeung adik kuring cicing. Soal hutang tangtuna rek dibayar dina waktu anu sagancangna. Asal kuring dibere deui tempo samalah janji kuring rek usaha sakuat tanaga pikeun ngalunasana. Ceuk Sarkum harita ngomongna menilu mengis mata kuatir anu ngadenge. Sarkum, lamun silaing ayeuna dibere deui tempo, sabaraha lila maneh bakal sanggup mayarna? Tanya Juragan Wira bari neuteub seukeut ka Sarkum anu katara meuni sepa. Nya duka atuh Juragan. Ari sabar halila nama. Tapi nya ari niata mah tangtu rek dibayar sagancangna. Wah kapastian atuh lamun kitu mah. Geus teu kudu loba omong capek dewek teh. Geus ngabulak ti tadi. Ayeuna keneh kuring rek nepungan bianah indung maneh. Sangkan ngosongkeun imah. Ceuk Juragan Wira sarta teu ngomong deui terus ngaleos rek ngajugjug ka imah nama ana. Ari Sarkum jeung Nyi Sarah puguh bae reuwas nempo kitu teh. Satuluyna duanana gancang naruturkeun Juragan Wira anu geus ngagedig leumpang ti heula. Sedengkeun Bah Ijon nyaksian kajadian sarupa kitu. Manehna nyerenge seuri da puguh atoh hatena kacida ngarasa puas jeung sugema. Sok sia rasakeun Sarkum. Imah indung maneh bakal dijabel ku si Wira. Lamun geus kitu rek di mana sia cari cing?
Japira aku ada rek ngajedog di kolong sasak mah. Paduli teuing da lain urusan aing. Aduh ngacai itu. Ceuk Bah Ijon terusnya kakak seri sorangan. Sanggeus kitu manehna rurusuhan asup ka imah Nyai Sarah. Teu lila geus aya di jero tuluy ngadon lujag lejeg di tengah imah. Sup atuh ka kamar panonna rarat-reret kawas aya anu keur diteangan. Terus ret kana lomari anu katempona geus butut pantona tinggal sabelah. Bari dengdek can kaburu diomean. Karawak kana tumpukan baju sarkum brigidik dibawa keluar, belewer dibalangkeun kaburuan. Atuh meuni patalayah dina taneuh. Geus kitu leos ka dapur jebrot nulakan panto jeung jandela kabeh dipageuhan. Satuluyna gura-giru keluar jepret panto imah teh dikunci. Saenggeus kitu juru turun kaburuan. Terus ngagedig lempang rek ngajugjug ka imah maana. Lantaran hayang nyaksian kana naon rupa anu bakal kajadian ka Sarkum jeung indungna. Mitra kaum dangu, pocapkeun maanah anu keur aya di imahna. Harita teh keur mirun seuneu di dapur rek naheurcai. Ari Titin mah keur ngadaweung dina golodog bari ningalikeun alona anu tilu keur anteng arulin di buruan. Bareng jeung kitu torojol Juragan Wira datang bangun rusuh. Ningali kitu Jung Titin nangtung panonna melong kanu kakara datang. Atena ngarasa heran sabab tara-tara beut kadatangan ku Juragan Wira. Bade ka saha Juragan? Ceuk Titin maksakeun nanya ti heula. Jai, ari biana aya? Jawab Juragan Wira harita langsung nanyakeun indungna. Aya mama nuju di pawon. Syukur atuh lamun kedaya mah. Tah ayeuna sok gancang keruan cenah ka dieu. Sarta bejakeun kuring aya perlu kitu. Ceuk Juragan Wira nitah ngageruan maanah. Mangga Juragan, diantos atuh sakedap. Leos Titin ka jero imah maksudna rek ngabejaan indungna nu harita keur diuk nyang hareupan hau. Sarta teu lila oge geus nepi serog ka lawang dapur. Aya naon Nyai? Tanya maanah ngareret ka Titin anu harita nyampeurkeun. Mak, aya Juragan Wira ka dieu. Aya Juragan Wira narek naon? Ngaduka tuh Mak. Da saur nama aya perlu ka Mak. Aya perlu tapi perlu naon nya dararasaan mah eueuh urusan. Ceuk maanah rada kerung da puguh heran. Enggal we atuh mah tepangan bisa aya anu penting. Jauh atuh urang tepungan. Nah aya perlu naon cenah. Jung maanah nangtung tina diukna. Terus muru ka hareup. Ari Titin nuturkeun ti tukangeun hatena rada deg-degan. Teu lila geus nepi jurut maanah turun kaburuan ka sampak Juragan Wira keur nangtung bari nitenan kayaan di sabudeureun imah. Geuning Juragan, aturan mangga linggih. Ceuk maanah harita ngabagiakeun ka semahna. Nya ieu kuring bi ngahaja datang ka dieu nepungan sabab aya perlu. Juragan Wira nembalan budina kataram menik kurawed haseum. Alah, nah aya kaperyogian naon Juragan? Menik keur sarurumpaheun dongkap ka dieu. Bet sapertos aya anu penting. Tanya maanah bari neuteup ka Juragan Wira. Jajantungna ratug deg-degan. Kieu biana. Kuring moal malapah gedang sarta rek langsung bae kana pokona ngarah teuk pabaliut sarta gancang ka harti. Laras mangga atuh enggal geura saurkeun aya perlu naon ieu teh. Ari bibi apal teu lamun Sarkum anak bibi boga hutang ka kuring? Nya
kantenan we terang mah juragan terasna kumaha. Jawab Ma'anah malik tumanya. Ate dumadakan jadi pating sarablak, geus teg bae lamun juragan Wira harita datang kadinya, tangtuna aya patula patalina jeung pasoalan hutang Sarkum anu jadi anakna. Lantaran geus nepi kana tempona kudu mayar. Nya syukur atuh ari geus apal mah. Tah anu saterusna, kulantaran anak bibi teu bisa mayar, jadi wayahna bibi oge kudu daek milu tanggung jawab dikeun mayarna. Hutang anak bibi teh sakabehna 80.000. Satadina mah kuring rek ngajabel imahna tapi dihalangan ku Bah Ijon. Lantaran nurutkeun pangakuana eta imah teh ditinggal kolotna. Jadi lain milik Jang Sarkum pribadi. Ya ku sabab kitu ayeuna mah daek teu daek sarta narima teu narima. Imah bibi anu kudu jadi gantina. Tah kitu kumaha kaharti caritaan kuring. Kitu ceuk juragan Wira bari mencerong kana beungeut Ma'anah. Anu katarap pias da puguh reuwas ngadenge caritaan kitu teh. Kitu deui Titin meni ngaranjug. Tah kitu bi kumaha kadenge atawa henteu? Kantenan we juragan. Tapi nah make jeung jadi imah kuring anu jadi gantina. Apan perjanjianna oge teu kitu. Ceuk Ma'anah kadenge sorana ngageter. Cimata mimiti ngaberbai kana pipi. Nyeri nurutkeun kana perjanjian mah memang teu kitu. Tapi kulantaran anak bibi teu bisa mayar, nya kapaksa kuring nyieun tindakan sarupa kieu. Sabab kuring oge embung rugi. Geus teu kudu loba carita ayeuna mah sok kancang geura beresan barang-barang bibi anu dibutuhkeun. Ku kuring dibere waktu nepi ka sore. Lantaran engke mah ieu imah rek dikunci. Jeung ulah poho pasrahkeun jeung susuratana. Tah lamun geus kitu hutang anak bibi dianggap lunas sarta eueuh deui urusan jeung kuring. Ceuk juragan Wira ngomongna tegas. Bareng jeung kitu gurutak Sarkum jeung Nyi Sarah daratang bari huruh hahareho beungeutna beureumna pas ngahegak. Nempo anakna datang Ma'anah ngareret. Ujang, juragan Wira tah ngosongkeun imah terus majeng adi hidup kudu cicing di mana. Da teu boga deui tempat sejen salain ti ieu imah. Kitu ceuk Ma'anah bari jeung ceurik. Atena karasa sedih jeung nalangsa. Aduh, Ma, hampura abdi Ma nu geus nyusahkeun ka Ma. Sarkum nembalan bari nyuuh kana suku indungna bari nyegruk ceurik. Kitu deui Nyi Sarah harita ceurik ngagukuk sarta geus teu era deui ku batur. Geus teu kudu careurik lah. Patak aratul kana ceuli. Pokona mah geus kitu kaputusan ti kuring. Sok geura beberes. Engke sore ieu imah kudu geus kosong umat ulah henteu. Kitu ceuk juragan Wira bari rek ngaleos. Tapi ku Sarkum gancang dihalangan. Aduh, juragan mugia cing hawatos abdi sakula warga nyuhunkeun piwelasna ka sarira. Abdi janji rek usaha sakuat tanaga pikeun ngalunasan hutang. Lamun perlu saumur hirup kuring daek pikeun ngabaktikeun diri ka juragan. Asal indung jeung adik kuring ulah diusir ti imah ieu. Duh Gusti. Ceuk Sarkum ngomongna bari ceurik. Samalah manehna ridho rek ngabaktikeun diri ka juragan Wira. Asal anu jadi indung jeung adina teu diusir di dinya. Alah ceuk dewek oge geus Sarkum teu kudu nyarita kitu. Sabab percuma. Jeung deui dewek mah teu butuh ku tenaga silaing. Lantaran pagawe mah geus loba moal kakurangan ku tenaga. Geus ayeuna mah kaditu kuring rek balik. Sarta kudu inget engke sore samemeh magrib ieu imah kudu geus kosong. Geus ngomong kitu mah juragan Wira ngaleos. Teu malire ka Sarkum anu keur ceurik men tadi pikarunya. Nempo kitu nyel Sarkum jadi ambak. Jung nangtung bari ngusap cimata. Panon molotot ka juragan Wira anu keur ngingkig leumpang. Heh Wira, tukang renten lentah darat ari sia manusia atau lain. Nah saeutik oge meuni teu boga rasa kamanusaan.
Tete, laka jam yang telenges kalakuan teh dasar setan sia. Sarkum harita ngagorobok nyarekan. Juragan Wira ngarandeg terus ngalieu ka tukang. Breh katempo Sarkum keur ngabadega bari molotot. Samalah leungeunna nulak cangkeng. Nya puguh Juragan Wira mudik-dik amarahna terus nyampeurkeun. Ngomong naon sia teh Sarkum? Cingpok sakali deui. Mitra, jageula ieu carita urang tunda heula, insya Allah kin urang lajengkeun deui. Hatur nuhun kana naon rupi peratosana wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.